Parun ariye tagi cabang. Yundabu disunatkan lil imami ka imam. Idawala di mana ngangkat imam. Kodian ka kodi. Naun ayak dana ngidinan imam lahu ka kodi. Fil istihlab dina jadi gaganti. Wa in atlaqo sanajan ngamutlakeun imam. Wa in atlaqo lamun ngamutlakeun imam atau liat tak kana ngangkat istahlapa maka gawe gaganti ye kodi bima dina perkara layak dirunut teu mampu kodi alikana emak. La goerihi ente malayak dirupil asoh. Sunat bikin imam di mana ngangkat kodi mere izin kaeta si kodi pil istihlab dina nyuprih gaganti. Jadi kia cek imam teh sok di ente diangkat kuing jadi kodi. Ngan lamun aya halangan sok ngawakilkeun tah guru kitu sunat. Sabab aya jelema teh kan kadang-kadang aya gangguanana. Malahan wa in atlaqo tauliyah lamun imam ngamutlakeun ngangkat henteu nyebut engke lamun aya pamengan ngaget ngangem nugas ka rubatur teu kitu padu diangkat teh kodi teh. Tak eta si kodi boleh nyupri gaganti kabatur anu kira-kira manehna teu mampu. Ai jalma mah sifat kakurangan. Kumaha lamun nu mampu lagoeri ulah ngawakilkeun kabatur. Lamun kira-kira manehna mampu. Nu dimaksud mampu hiji mampu secara dohir ilmuna mencukupi. Kadua ayat mampu secara batin misalnya ya keperluan. Nu teu bisa ditukeran ku batur. Sok we nyeun gaganti. Da matak aya kodi aya naib kodi. Di kabupaten kodi mah atau hakim. Di KUA mah naib hakim, kepala KUA khusus eta naib hakim. Sehingga lamun ngawinkeun di daerah eueuh nu jadi wali maka kepala KUA lah sebagai naib kodi, naib hakim ngawinkeun. Tapi kodi hakim anggar di mana kabupaten? Muhimmatun. Ari ieu eta hiji kapentingan. Yakumu ngahukuman saal kodi-kodi. Bijtihadihi kalawan ijtihad kodi. Ingkana lamun bukti kodi eta mustahidan ahli istihad. Si kodi lamun ngahukuman beristihadlah lamun manena termasuk ahli mustahid. Tong tuturut kabatur. Atanapi au istihadi mukolladihi. Atau hasil istihad nu ditaklidan ku eta kodi. Kodi lain ahli istihad, lain mustahid, turut ka imamna. Madhab Syafi'i berarti turut ka Imam Syafi'i cara ngahukumanana. Madhab Hanafi turut ka Imam Hanafi dina cara ngahukumanana. Ingkana lamun bukti kodi eta mukolidan hanya pangkat mukolidan. Diurang mukolidan tanah-tanah. Nah mustahid mutlak mangan opat mesti tangtukun. Wa qodiyatu kalami syaikhain ari pamistian dawuhan Imam Rafi Nawawi eta anal muqallid sanna muqallid eta layakumu ulang hukuman muqallid bigoeri madhabi muqalladihi kulian madhab nu ditaklidan ku muqallid pamistian dawuhan Imam Rafi Nawawi lamun mukolid teu meunang ngahukuman kulian madhab nu ditaklidan ku manehna. Kalau mukolid madhab Syafi'i
maka ngahukuman kalawan make perjalanan madhab Syafi'i. Lagil aya nu kawin tanpa wali, tanpa saksi. Padahal eta si hakim nate hakim madhab Syafi'i ngameunangkeun. Da ceuk Daud Ohiri ge meunang ulah. Nah kitu ceuk Syaikhoni mah. Jadi kudu ngajalur dina madhab mukolladna. Dina madhab nu ditaklidan ku manehna. Ulah nimpang. Qolal Mawardi wa ghairuhu lian Mawardi ya juju wenang ngahukuman bigori madhabil mukolad. Tapi dawuhan Mawardi jeung lian Mawardi pek bae. Ngahukuman kulian madhab nu ditaklidan ku manehna. Nu penting mah aya hasil ijtihad meunang saha bae. Nah, kali itu nak. Wajamaah sepakat Sa'a Ibnu Abdi Salam, Imam Ibnu Abdi Salam, Wal Adra'i jeng Imam Adra'i, Wagoi Ruhuma Lian Ibnu Abdi Salam Adra'i, bihamlil awal karena nyalur ke nukaiji mana annal muqallid dayakumu bigori madhabi muqalladihi alaman kajelma lam yantahi nuteu nepi man lirut batil ijtihad karena martabat ijtihad di madhabi imami dina madhab imam naman wawari malam yantahi etal muqallidu muqallid as-sorpu nu meles nu tulen nu kumaha muqallid sorpu alladzi anu lam yatahal ke ahli ladi inadri kana mikir wala li tarjih jeung teu kana narjih. Tah sepakat Ibnu Abi Salam Imam Adra'i jeung nu sejena eta kalimah ingkana muqallidan annal muqallid yahkumu bighairi madhabi muqalladihi ta eta pendapat nu eta teh disalurkeun ka jelma nu teu nepi kana martabat ijtihad. Jadi tetapi karena madhab istihad, istihad tarjih acan gitu. Tegasnya muqallid nu murni, nu teu ahli karena mikir, teu ahli karena narjeh. Lamun ahli karena narjeh mah sok wae hasil manehna. Tapi ulah kaluar tina pendapat nu jadi imam. Eta nyalurkeunana tina qodiyatu kalami syaikhani annal muqallid la yahkumu bighairi madhabi muqalladihi lamun eta nu jadi qodina teu nepi kana pangkat ijtihad tegasna muqallid murni gitu tuturut munding eta mah teu meunang ngahukuman kecuali nuturkeun kana mazhab imam. Aina nu kadua mana nu wajamaah menyepakati Ibnu Abi Salam ada ijin sejena. Oh. Anu kadua mah mana? Anu qolal Mawardi nya. Ya jujur lah. Ta eta disalurkeun ka mana? Wasani ari nu kadua anu bahasana mana? Wa qolal Mawardi. Ceuk Mawardi jeung lianana mah meunang pek. Ngahukuman anu ngahukuman sanajan kaluar tina madhab imamna eta alaman ka jelma law etep ka man ahliyatun ari ahli lidalika kana nadri jeung tarjih
Tapi kan jelma memang tetepi karena pangkat mujtahid mutlak mah. Tapi karena mujtahid imam atau napi mujtahid tarjih, mujtahid patwa, tapi sok wae ngahukuman kumanehna. Tong ting nuturkeun imamna. Wanakola nukil sa Ibnu Ripah anil asab di asab Syafi'i. Annal hakim al muqallida cenah hakim muqallid eta idabana di mana pertela non hukmu hukumna hakim ala hilapi nasi muqalladihi beda jeung nas nu ditaklidan ku hakim nu kido mangka kudu diruag non hukmu hukumna hakim. Oh. Ngan tukilan Ibnu Ripah nampi ti asab Syafi'i lamun hakim muqallid tuluy ngahukuman beda jeung pendapat imamna. Ruang dia hukumnya tersah. Misalnya hakim nate taklid ke Imam Syafi'i, ternyata mana yang ngah hukuman tu akur jin pendapat sapi bongkar lagi hukumnya tersah. Malahan wawafakoh metukan gaya Ibnu Rib'ah. Sa'an Nawawi Imam Nawawi firaudoh ni kita beraudoh. Cocok tak? Pendapat Ibnu Rib'ah teh disepakati di aturan jeung pendapat Imam Nawawi dina kitab Raudhah. Wa Subki jeung Imam Subki. Wa qala ngadau Sal Ghazali la yun kudu ulah diruang deui eta hukum. Ngan Cek Ghazali mah ulah diruang. Sanajan nyulayan ka imamna buah eta hakim teh mustahid gitu. Wa tabau turut ka Ghazali Sarofi. Sekarang ini sami turut ke Imam Ghazali ulah dibongkar di hukum. Bahasan mana kita bahasan? Bahasa nggak bahas di Eropi jeung Ghazali. Oh, bahasan kalawan pendapat dina dirina dimodiin dina hiji tempat. Wasayuna jeung guru urang sadaya tiba di kutubihi dina sebagian kitab-kitabna ieu sayuna. Tah. Dawuhan Ghazali tong dibongkar hukum nasi hakim sanajan beda jeung pendapat imamna. Diturut we ku Imam Rafi'i dina bahasan dina hiji tempat. Oge saehuna dina saware pirang-pirang kitabna kitu masalah. Faidatun ari eta hiji faedah. Ida tamasaka di mana cecekelan. Salami jelma bodoh. Cecekelan bimadabin karena hiji madab saran kitanya lazimau wajib ka ami naon muwafaqatuhu metukanana madab wa ila lamun teu tamasaka lazimau wajib ka ami naon atamadzahubu gawe madab bimadabil muayyanin ku madab nu ditentukeun minal arba'ah tinu opat la goiriha entelian arba. Jelma nu cecekelan, jelma bodoh cecekelan karena hiji madhab sing akur ta. Lamun nyekel karena madhab Syafi'i, sing akur jeung Imam Syafi'i. Kumaha manehna teh teu nyekel karena hiji madhab wajib at-tamadzau at-tamadhabu. Wajib bermadhab. Kumadhab nu tangtu tina opat. Wajib eta hukumna kasang madhab we mah tengah madhab kasasa wajib tanya kot salah saeji nu opat ulah lian nu opat madhab Maliki madhab Syafi'i madhab Hanafi madhab Ahmad hambali salah saeji nu opat sumalahu tuluy meunang ka ami wa in amila sanajan ngamalkeun ami bil awal kana madhab nu kahiji naon al intikol pindah ila goiri kalian awal bil kuliah kalawan sakabehna geus nyekel kana madhab maliki salat jeung sapuratina
Aupil masaili atana pirang-pirang masalah. Ah, ek turutina masalah ieu we heuh wae teu nanaon. Ngan bisa ti Allah ya tatabba. Kalawan syarat ulah tuluy-tuluy ieu si Ami arukhoso kana nyokot kamurahan. Nu penting mah ulah nyokot nu babarina unggul kitu. Ari wudu-wudu Imam Syafi'i, ari pembatalan Imam Maliki teu cocok. Sana jangan disetelkan kumage moal nyetel atuh. Ari owner deal Yamaha kana Honda keun. Kumalamun kieu? Ah, masalah salat jeung wudu jeung pembatalan jeung sajabana rek turut ka Maliki. Masalah zakat jeung sapurati narek turut ka Syafi'i. Masalah haji jeung sapurati naik turut ka Hanafi. Pae eta mah teu naon-naon. Jadi satu tobkot mah mangga. Aya satu tobkot teh hiji perkara nu aya jenjang karawatna jeung eta pagawean. Ulah sote ruhsoh, ruhos. Artina nyokotan anu babarina unggul. Bi aya kuda nyokot ami. Mingku lima madhab tina saban madhab biasalah kan uleuh gampang. Minu tina madhab. Eta mah payap suku pasek ami. Bihi ku sabab tatabu uruhos alal aujah cekol unggul. Tah lamun cokotan anu gampang mah eta mah pasek. Gampang awe unggul. Tina Maliki nu gampang cokot beurat teu. Tina sapi sarua. Tah eta mah termasuk pasek di mana. Menurut kaul anu leuwih unggul. Wa fil hadim eta tina kitab hadim. An badil muhtatina katampi ti sebagian nu harati-hati. Naon al aula ari nu leuwih utama, al aula ari nu leuwih utama. Liman ka jelma ubtulia nu dicoba man diwaswasin ku waswas. Etal adu nyokot bil akhofi kanu enteng. Waruhosi jeung kanuluih murah li alayaj dadu supaya teu tambah ye waswas paya rujuk kaluar ye man anisar itinasara. Tuh dina kitab al khodim katampi ti sebagian jelma nu hati-hati nu leuwih utama pikeun jelma nu coba kuno waswas waswas we eta teh cokot lah kuno leuwih enteng supaya teu tambah was-wasna. Payaru juani sari kaluar bae manehna tina sara. Cokot nu enteng unggul. Berarti teu kaasup tata buruhos. Contoh kieu nya. Dina salat menurut madzhab Syafi'i keur takbiratul ihram teh kudu aya qasdu ta'rud ta'yin. Bari ngucapkeun takbiratul ihram lapan Allahna ulah panjang teuing. Sabab eta jelma was-was. Tuh, kalau kamu kiheseun, acokot we aya kawal geuning nu sejen, mendapat Maliki, nu penting mah niat salat we geus. Acokot nu eta. Kira-kira was-was. Sabab lamun dipaksakeun yakin bakal tambah ka was-wasana. Allah. Usol, usol, papar-papar, usol, hayu Allah, Allah jadi imam umat. Wali didihi eta pikeun lalawanan man ubtulia al ahdu ari nyokot bil askola kan leuwih beurat liah ruja supaya kaluar ieu man anil ibahah tina ibahah lamun nu teu diuji kuasa cokot nu leuwih beurat tadina takbiratul ihram pecakot qasdu tarut ta'yin mi lengkap supaya teu kaluar tina ibahah eta. Dari menangkan sote bikin jelman was-was gitu. Sesuai niat nggak maksud hadir sholat cukup. Walayu lafiko. Yang ulah talpek iya ami. Ngumpul ke nami. Baiklah kawal ini antar dua kawal. Ya tawaladu anu wijil kaluar min umatina kolain non haki kotun murok kabatun. Hakekat nu disusun. Laya kulu nu tengucap bihakana hakekat sakulun saban-saban saidi min umati iya imam dua. Oh. Ulah talpek ulah.
Kumatal baik dikumpulkan antara kaul dua. Nu ieu cokot, nu ieu cokot. Tangkena teh moal diaku ku sasaha. Contoh cara wudu nyokot pendapat Syafi'i, pembatalan nyokot Imam Maliki, ta eta moal diaku. Kaasupkeunana teh engkenana teh ya tawalla duminhuma haqiqatun murakabatun kaluar tina kaul dua hakikat anu disusun sehingga layakulu biakulun minhuma. Jadi Imam Malik naon teh cek uing mah ngosok-ngosok dina wudu teh wajib geus wuduna biasa teh dikosok-kosok. Wa fi patawi sahihna eta dina fatwa guru urang sadaya Ibnu Hajar man sahabai jelma kola danu taklid man imaman ka imam di mas'alatin nahi di masalah lajima wajib ka man non ayadri yang berjalatin man ala kodiyati madabihi karena kodiyah madab imam pitil kal masalah dina itu masalah wajami ima jeng sakabe perkara ya ta'ala kunu cuman telma biha karena itu masalah. Dauhan patwa Sayyidina Ibnu Hajar, jalma nu taklid ka itu imam dina hiji masalah. Dina eta masalah, oke sapabe anu cuman karena eta masalah. Gitu. Kapuratina. Ulari salat nurut ka madzhab Maliki ari wudu ka teu meunang eta. Kudu sarua. Pembatalan syarat rukunna akur. Payal jamu wajib man ka jelma in harofa nu mengkol man anainil Ka'bah. Tina datiah Ka'bah wa sholat sholat man ila jiatiah kana jiat Ka'bah. Wajib mukoli dan bari taklid li Abi Hanifah masalah. Naon ayam sa ngusap man piwudui dina wudu naman minaro si tina sirate kodronasiah kana ukuran embun-embunan. Walaya sila jumlah ngocor min badani tina badan man badal wudu naon damun getih. Wama jeng perkara asbanunya ruat ma dalika kana walaya sila. Wa ila lamun henteu. Wa ila lamun henteu mana. Yam karena bukti naon sholatu sholat man eta batilatan batal ittifaqil madhhaba ini kalawan ittifaq madhhabin madhhaba ini Imam madhab dua Hanafi jeung Syafi'i. Paliata faton kudu pinter man bidalika kana syarat taklid intaha parantos rengse patawi sahihna. Dina fatwa imam kita Imam Ibnu Hajar hiji jelma taklid ka hiji dina hiji masalah maka wajib ngaberjalankeun eta masalah teh dina pamistian imamna. Oge sakabeh nu cumantel kana eta masalah. Contoh kieu. Cek Imam Hanafi salat teh teu kudu nyanghareup kana datiah Ka'bah, nu penting nyanghareup kana arah Ka'bah. Ari ti urang Ka'bah ya di mana? Di kulon asal ka kulon we. Henteu pas oge. Berarti teu kudu dikiblatkeun eta mah geus we asal ka kulon we da Ka'bahna di kulon. Ek lempengan rek henteu. Ceuk madzhab saha Hanafi. Tapi ceuk madzhab Syafi'i mah kudu nyanghareup ka datiah Ka'bah matak dipadom geuning. Ka'bah teh lain di kulon lempeng tapi di kulon teh 23,5 derajat ngaler. Jadi sok diprekolkeun kitu. Eta ceuk madzhab Syafi'i. Tah lamun turut ka madzhab Hanafi, sholat cukup menghadapkan dia karena arah
Kawayana dina wudu. Oke. Ngusap sirate kudu ukuran embun-embunan. Cukup ku rambut salamar kudu pas kadua lamun geus wudu kade ulah kaluar teh sabab teu imamah pilih di mana wudu tos wudu kaluar teh mata sampai matang teh teu asa ulah kaluar teh yang tai yang diancik ieu tos wudu sariawan batal tapi teu imamah napi batal tak kumaha ari sholatnya ngarepna lain kana datiah Ka'bah tapi kana arah Ka'bah ari wuduna wudu Imam Syafi'i wa illa kana sholatuhu batilatan batal sholat apabila sebab dua mana itifak madzhab dua cek Imam Syafi'i batal sebab inhirab an ainil Ka'bah cek Imam sabab wudunan tengumbah sebabun embunan. Sabab nak cek Imam Syafi'i batal. Takut karena datiah Ka'bah. Takut karena datiah Ka'bah. Naon sabab napa nak cek Imam Hanafi batal. Bongan keluar getih. Cek Imam Hanafi batal. Bongan wudunan tepas embun-embunan. Ucap sirah. Jadi dua nana sepakat pembatal batal sholat. Matak palya tapaton lidalika. Sing pinter tah. Karena masalah salat taklid. Wa wafakohul alamah wa ilmul arud.